Ay, non. Tiasar pang dei, sarang sim sering sapara kansa, tidak kerengan mojang sari. Anu dipimpin ku Maha Jati di India ni asuhan Kang Haji Dokter Andes di Dikti Apono. Nyakeun salah saos lagu Pak Kaulan Pembuka. Anu lucu di kaulan gunungnya Hastia SM. Dan mudah-mudahan tiasa ibu sanaya yang kena. Dina lagi, Kembang Tanjung. Orang-orang
pesan miwah ibu pesan aturan ojo subi. Lalakona panganten anu bage nu kudu dijaga cerita.
ayo petak kayu turi ora betah ditinggal kari, ora betah ditinggal kari, ora betah ditinggal kari. Yen dilali lali angker bae ora lali dilingkar angker. Irang-irang neng rerangken melu nyawa ngasin kadoan. Wong ngasin dang hela melu nyawa ngasin kadoan. Hari wis kaya kene harap tulung-tulung sampah aja nangis aja nangis ya nangis ilang ayune nok aa ya nangis ilang ayune bae nandur larang pinyolaman ya nang dengan sedih cuk-cuk mangsa buruman dari wong bagus pantas di nesawang kulawat di mayu. Ya di lali lali yang reba ora lali mama pesan yang dilili purang reba ora lipu. Aduh wang asin dan wedang putih kopi pahit dibuang tengah walukan tengah walukan suka mati nadi mayit dan imbang ora kelakan awas cuk, awas pinggir budak nolong dari ketemu pinggir, awas. Kedah di bintang alah
leser. Ayo, mana Bapak Hajat, diserang aku Ibu Hajat. Lembaran tangan.
dari dulu kan orang tetap satu. Hey, aku ek aku op, aku ek aku op. Hae aku ek aku op. Angin marengan, bulan cemberlang.
Rati sebelati panjang terbuka gua nana Amuki Allah akan jalan nyalamat gun asa dayana Oh ya, tepung campur
apa rese hoyo Pak Ampro kangge Bapak Hajat Bu Hajat amprok jeung sarpa jong depan tulungan ieu hati geuning ada beutra daerah geuning aya paribasa kangge Bapak Hajat anu bager anu sayang ka payuna aya mah deui Pak Hajat poporose aya Pak Ampro Pak Hajat ngolebat dina lamunan matre maksud kamanehna kurang urang paduduaan sanajan moga kehan kumaha teu nawang kalih Pak Hajat malaya dina mana geuning ngabuktos nanyalahan rumah sa amon sorangan
boga pancen anu pasti ngabantu pemerintahan jadi juru penerangan kanu jauh sok dibela suka teuing lamun pagi tibatan pegatur yatnya suka di beliku pati pahajat anu bager sahanji manis imutna say Lira, kagungan sahaja.
sini kumaha cenah makara kilo relapati buktina anyo ninggal pahatat sahang money.
Yeah.
sok pasti aja lah. Yuk. Mundur, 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 mundur. Hati-hati, tidak
aturan apa Nabila? Cepet tak sirap apa Nabila? Batal kecap di majalahnya kak. Sok piraku apa Nabila? Batal kecap majalahnya kak luar lah Erlina. Bapak Nabila hantek kapita. Bapak Nabila ayah menditilik. Bapak Nabila anu bageun digigirna mani lenggik. Lenggik ngeusan mandi tetep nak aas teh diharap nak manisir nyoy nyoy nak aas botol kecap di Cirebon nyoy nyoy antina celi ayah bapak Nabila sarang mamana pami ayah taksir taksir deui bapak Nabila botol kecap nok nia aturan bos narata saya turunan aduh aduh hayu eleuh bapak Nabila bos milam adai anu mana hayu urang arerendengan sok piraku bos nilam anu bager anu mana bos nilam hantek kabita mandi tetap aturan bos nilam deui anu mana diharep na manisir mandi sawang di tukang bos nilam anu mana mani lancang abdi kapok alim bapak kuhandai alim bapak kuhandai abdi kapok putus dai urang ngarembat putus dai putus cinta bapak Dewi ibu Dewi anu bager teu bisa nyambung deui jering pikir nyambung adai nyambung adai aduh aduh hayu bapak Dewi ibu Dewi hayu urang arerendengan sok piraku bapak Dewi hantek kapita tangisin karena bapak Dewi ibu Dewi botol kecap di kuningan omolamon sorot nyana cahayana enyoy enyoyan bapak Dewi ibu Dewi enyoy enyoyan aduh aduh hayu ibu Dewi orang lempang rendengan tangisin ibu Dewi botol kecap di Majalengka mandi hulak geni ngaluk tungak hulak kokom podak
anu bager tapi mah saya turunan. Selamat, Ibu, selamat. Sobi majang kau.